saparantosna kieu kaula saha pingaranan anu diantos-antos ku masyarakat teh Satria Piningit. Anggo we Bang Bang Jaya Piningit. Bang Bang hartosna beudaran pasantren ai Jaya Unggul, ai Piningit teh nya eta anu dicangreud di kawal tara ka mana-mana. Tala liar sakama-kama. Tak yana waktosna patanang sadina kedah ngajahit nasib para sepuh anu jadi batu ilang rasa ilang nyawa ieu. Sakitu nu atuh nuhun wae ulah dijauhan wae. Mangga, mangga. Di kantun hayu da wala. Dewa Rucita. Tunggu. Dewa Rucita. Ya anak-anakan kami nabina lain degelut di rumah leungeun juri. Jadi kita di nenengan cai eueuh. Can di kumaha? Ya maka ieu kumaha leungeun? Upan maneh mencret tadi. Di mana nu aya ledeng jang? Ah, si Amontong make nana cek ngan ledeng setiap leungeun rangah kelit degelut. Sok sabaraha ronde jeung aing. Aku adalah imitation juara dunia. Sok gelut. Demi Allah lain deuk gelut weung jang. Deuk nangan saya ieu leungeun tingali. Deuk kumaha leungeun. Wah, siapa keok? Siapa elehan? Mawa budak ya. Apa sih itu di tangan sampai waduh bujrat bajret. Heuh nya deuk kumaha leungeun. Asia deuk gelut. Sumpah we. Demi Allah lain deuk juara dunia sudah ada di gelanggang arena. Mitisen kelas layang melawan Susi Susanti. Lonceng mulai berbunyi. Siap. Lain deuk gelut. Lawan bae siapa keo? Ayo, kaere siapa keo? Siapa keo? Ayo, kaere, ayo. Bolotot, bolotot, ayo. Lawan siapa? Ih, aya budak leme. Dere-dere tong. Nuhel lagi potong. Nah, cerita apa? Nyai di tenggelan memang tenggelan. Lawan siapa? Sok si aja lagi. Siapa menang oh? Siapa menang oh juara dunia oh? Aduh, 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 aduh. Kena ke mana? Karena hulu aing apa? Karena sirah. Karena hulu. Alhamdulillah. Aing. Beja. Siapa dok maut? Alhamdulillah. Aji. Aja teh anak jeung bapa teh maru gitu euy. Adik. Siapa maut? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Karunya teu injang budak yatim mane aduh. Kukut uing tuh boga bapak. Karunya, daek dikukut kumang. Daek. Hayu bager. Kasep kebeneran mang tuh boga anaknya. Kajenting berat penghar sugih mukti gedosot getol sholat getol ibadah. Di mahna Allah budak yatim sarwa jeung ngabohongkeun kana agama. Hayunya cu. Dikukut uing ayang dikukut. Hayu jam. Ayah naon. Eta teh naon bujur teh meni rami pingin sia teh? Bujur ujang teh si bongot. Heh, nah gitu. Teh sudi deui. Tapi kan tulus mah sampe teh kamar.
eta amal hade jadi bedoh kurami ping bujur. Entong digusur. Hay maneh teh anakna? Iya, uing kukut. Hay maneh teh buta? Oh, di kukut ku aing geus gede ngakan ka aing sia. Kubur bae. Bang, saya pinih, saking nemo, saking pesantren. Kaulah bahkan yang kalak-kalak mana, hiji jago bayaran. Anu ngarusak wong alim sifat para panawa. Coba-coba aku tak lain ni. Yeah. Sakali deui. Anampurkeun ka aing. Sakali deui.